Meni asa ku genah nya euy ningali. Urang ngaritnis pindung geus beres ningalikeun batur uga ugil keneh tuh. Poho mun ti tadi nya euy ti keur ngeusikeun videona teh. Genah ningalikeun oge. Urang geus beres ningali batur can beres, aduh asa ku normal we. Urang mah geus santai diuk we kieu, aduh. Komo ieu teh lamun bulan-bulan biasa mah bari ningalikeun teh bari jeung ngaroko teh ningalikeun ngelepus, aduh. Normal sih teh. Ya, bulan puasa mah dah kan teu bisa berarti. Teu bisa ningalikeun we tuh. Aduh, ais. Ais sekali. Ais. Ugil-ugilan. Pagu hese ureunan ningali. Ade ais ede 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 ede. Aduh. Tuh jadi ngarempet kitu nya. Karung. Rek tanggung cenah. Teu itu nama. Rek ditanggung ya iya. Ugil-ugilan ah. Tuh. Ya, karunya urang bantuan heula ah. Geus mediona ge.